Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Fa usikum wa iyaya bi taqwallahi faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, fa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Shadaqallahul 'azim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Al-Fatihah ila hadratiha. Fa'idina minum ila musanni bil kutubil mukhlisin. Wa ilyami masyayina wa masyayina alaihim wali ashabil jajati wali ashabil awqafi wali jamiman wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Paslun bil ikhtilafi firrohni men. Mohon. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari eta pasal bil ikhtilafi bari tetep pasal dina mertelakeun perbedaan pendapat firrohni dina gadean umumna gadean pangenya aya mungkin memang dina asal rohnina atanapi dina ukuran barang anu digadekeun atanapi mungkin kenana teh dina sabaraha gitu digadekeunana ikhtilaf firrohni wa ma sareng perkara ya ta'allaku anu narima cuman telma bi kana arrohni sareng naon-naon hal anu berhubungan sareng gade gitu. Pami kamari pun masalahna dipangker aya nyarioskeun palihan pami kalaresan nu digadekeun abid. Nah akhirna teh kayituna abidna ngabunuh sareng salajeng nanya ngalukai nu sanes. Ikhtilaf palihan eta. Mun memang caketna dina palihan ieu mah gitu bil ikhtilaf firrohni. Pasal ieu mah pami bahasa urang namanonna berhubungan sareng di pengadilan gitu lah. Caketna ketentuan hukum ke di mana-mana pami misalna dugikeun ka lebet ka pengadilan. Paslun bil ikhtilaf firrohni wa ma yata'allaku bihi. Pasti caketna ya mungkin memang lebet ka pengadilan atau nabi kaituna aya
istilah dina agami teh muhakkamnya nu diangkat janten hakim gitu. Sanes seorang hakim mah tapi kangge anu nuju paceng kadanana panginten anu nuju mukhosomahna aya seseorang anu nilaina dipercanten ku anjeunna panginten tilik dina agamina apaleun palihan hukum sarengna naon tadi angkat we janten hakim. Telah sapertoskeun gitu. Tapi memang pami hubungan asalna nuju nyarioskeun di pengadilan palihan ieu teh. Kangge hakim diusahakeun kedah uningan. Kangge hakim. Lawih talapa lamun ikhtilaf parabutan rohin sareng murtahin. Ayur rohinu tegesna jalmi anu ngagade wal murtahinu sareng anu nampi gadean. Pirohni tabarruin dina gade tabarru. Kin dipayun anu dimaksad rohnu tabarru teh gitu. Alladzi lam yusrot pi bai alladzi lam yusrot pi baiin gitu. Kedipayun aya wa kharaja bi rohni tabarru ar-rohnu al-masrutu fi baiin. Taya sapertoskeun kitu. Tan di basar rohnu tabarru teh asal nawe ae asli tegesna asalna rohni. Dina ikhtilafna teh naon naminana teh ai saur sirohinna ngagade gitu. Ai saur murtahinna ngagade hai rohina sanes ngagade pajar itu. Bi ai asli tegesna asalna rohni. Ari contona ikhtilaf pi rohni tabarruin eta kaan kola saperti yen ngadawuh si murtahin kana lapad rohantani kada rohanta ari contona rohni tabarru eta kaan ikhtilaf pi rohni tabarruin eta kaan kola saperti yen ngucap murtahin kana lapad rohantani kada rohanta tos ngagadekeun anjeun ni kakaula kada kana anu paangkaro saterasna ngaingkar si paangkaro terasna ngaingkar rohin ai kurohina diingkar panginten ikhtilafna kawas gitu mungkin saur jalma anu ngagade teh nah cenah barang urang aya di anjeun gitu. Saur murtahin nu nampi gadean. Apan anjeun ngagadekeun ieu barang ka kuring gitu misalna teh. Atana terusna deui ku anjeun geus dibikeun ka urang. Palihan barang ieu teh disimpenna di kuring gitu. Misalna ai saur si rohin anu ngagade teuing urang mah teu pernah ngagade misalna gitu teu pernah ngagade kayaning panginten da abdi mah nyimpen barang di anjeun teh nitipkeun da abdi mah nyimpen barang di anjeun teh misalna naon bae gitu anu nilaina memang naon namina teh teu luzum pami ingkar sapertoskeun gitu ikhtilafna mawi diuyannya nu disebat rohni tabarru mungkin dipayun da aya wa kharaja bi rohni tabarru ar-rohnu al-masyrutu bil bai'i ingkarna palihan asalna gade nah bara saur rohin gitu nah barang kuring aya di anjeun pan ku anjeun digadekeun terasna de disanggakeun barangna teh ka abdi gitu disimpennya sanes hartosna disanggakeun kaituna janten diangge sareng salajeng dan teu disimpan we di murtahin paangkaro lajeng ngaingkar si rohin paangkaro terasna ngaingkar rohin au qadrihi atanapi dina ukuran marhun
ngaingkar ikhtilaf sanes ngaingkar ya, ikhtilaf dina ukuran na barang anu digadekeun. Ai rohni tegesna barang nu digadekeun bima nal marhuni kalayan makna almarhun. Ar-rohni teh makna almarhun. Hari contohna eta kaangkola saperti yang ngucap murtahin kana lapad rohan tani al ardo bisa jariha. Rohanta geus ngagadekeun anjeun ni ka kaula al ardo kana tanah bisa jariha sarta tangkalna ardo. Tangkarna ardo. Pakola teras ngucap rohin bal wahdaha balik tangagade kaula kana hiji-hijianana ardi. Atanapi kitu dina ukuran barang anu digadekeun palihan naon we kaitu nama pangintennya. Atanapi mungkin malihan mah gitu bumi sadayana padahal aya nu diiwalkeun sareng salajeng-lajengna gitu ukuranana pan pami misalna digadekeun tanah hungkul henteu sareng tangkalna berarti engkina dina nalika dina palihan tangkal kangge murtahin bebas tasorub gitu. Bebas tasorub kangge murtahin dina palihan tangkalna bade diical ku anjeunna atunya teu langkung gitu diolah kumaha anu sarana ge teu aya masalah. Pami misalna mung tanahna unggul nu digadekeun teu sareng tangkalna. Wih we kangge urang dipangker. Nuju nyarioskeun palihan bai uzuru wasimar ya wa usul. Nah palihan eta nalika ngical we sapertoskeun gitu. Abdi ngical tanah. Pami ngical tanah pan kenana teh tatangkalana sagala nu aya di dinya teu ngiringan ka ical anu beuhir caketna. Lamun misalna abdi ngical kebon nyaeta mah atos sareng tatangkalan nu aya di dinya ngiringan ka ical secara spontan ditinggali tina segi lapad bahwa nu diicalna kebon pami nu diicalna kebon berarti sadayana ngiringan ka ical. Pami misalna ngicalna tanah ya teu acan kantenan gitu tatangkalan nu sanesna ngiringan ka ical eta sapertoskeun gitu. Malihan mah nu dipalih dinya tah abdi maduka ada jalmina sok kitu tah nuju luntang lantung reg dipalih mana sareng naon we kinten-kinten hoyong liren gitu. Aya harita mah wih ti uleman sareng urang kali ti urang ngopi heula cinte ka dieu ya ngajakeun we tos hoyong ngopi itu liren heula ngajakeun meser kopi ngobrol ti cinte meuni resep kieu ningali tangkal jati teh nu dipalihan Cigenel. Paling tangkal jati ngan pedah cinte kapungkur masa bareresi aya meuni barala ge cint. Lain ngawitan naros mah eta sok aya begu turun dara cinta ka dieu. Oh sok cenah ge ti saprak barala kieu teh aya aturan nu ngarit ge kabur cenah ningali begu. Oh cinta kutan. Sok aya keneh bagong kapalihan dinya teh. Teu naroskeun teu naon. Ujug-ujug teh nu diajakan ngobrolna teh. Ieu teh da bade diical cenah ge sareng tanah-tanahna. Nganu gaduhna teh hoyong ngical heula jatina sadayana tos kitu nembe ngical tanah. Tangkena teh bahasana janten sanes pami ngical tanah tangkalna mah teu ujug-ujug ka ical kecuali engkena ya disebatkeun di nalika akad. Tapi ditinggal tina ma'khodna lapadnya. Sanes ma'khod iktido na lapad pami istilah para ulamana gitu. Soalnya lamun disebatkeun kebon mah gitu. Biar pami disebatkeun abdi ngical kebon berarti ya berikut sagarupina kacana tapi ngical tanah mah panteu. Nah engkena ge dina nalika ngagadekeun sapertoskeun kitu gitu. Nalika ngagadekeun eta urang Tanjung Kerta anu eta mah abdi mah cenah ge meuli kebon di Tanjung Sari mah teu kaharti cenah ge gitu. Nah teu kaharti nya cenah ge ongkoh ngajual kebon cenah tapi tatangkalana teh dibabade kudu ngajualna teh gitu. Pan pami palihan ditu mah pami sebatkeun ngical kebon teh
nya sadaya we nu aya di kebon ngiringan ka ical gitu sabaraha we nileuna sareng naon ge ai di heureyan teh eta cing teh pas akadna kawas kumaha da memang beda cing teh ngajual kebon sareng ngajual tanah mah teh tos kitu dibentenkeun dina ku para ulamana dijelaskeun sapertoskeun gitu nah mungkin dina nalika ngagadekeun sami pami misalna naon da abdi mah ngagadekeun kebon pami disebatkeun ngagadekeun kebon berarti sareng tangkal-tangkalna ngiringan ka gade tapi pami misalna ngagadekeun tanah ya tangkalna janten teu mawi disebatna di dieu saur murtahin saur jalmi nu nampi gadeanana teh kan anjeun teh ngagadekeun kaula teh kana tanah sareng tangkal-tangkalna kitu. Nah, eta mah awalna panginten abdi ngagadekeun tanah sanes ngagadekeun kebon nya. Abdi ngagadekeun tanah sareng tangkal-tangkalna. Dina segi akad lah sapertoskeun gitu. Tapi memang eta teh janten panguwihan. Mawi mungkin pami aya ikhtilaf sareng naon saksi teh. Mungkin saksi teh ditaros. Manawi waktos akad kamari kumaha bahasana gitu. Saur saksi teh bahasana teh da kieu abdi ngical kebon misalna teh tangkina pami misalna akhirna aya gugatan gitu di pihak pembeli sareng naon cenah ge teh ongko ngajual kebon tapi tangkalna dibabadan akhirna aya beneng cewek ka pengadilan teh janten patokan saur saksi teh waktu harita teh nyebatna mah ngical kebon sakitu we ta eta teh langsung tina lapan nu disebatkeun kebon berarti termasuk sareng sagala nu aya di dinya tatangkalan sagala nu aya di dinya tapi saupami saur saksi teh nah udah waktos akadna mah harita nyebatkeun teh ngical tanah gitu nah pami saur saksi deung ngicalna teh ngical tanah ya berarti nu dikengingkeun pami misalna jalmi nu mesenna teh tos nuaran tangkal gitu tos nuaran tangkal ya tangkalna janten milik kagu tangkalna janten kagungan jalmi anu ngical kana tanahna gitu. Tete aya sapertoskeun gitu. Mawi di dina disebatkeun dipisahkeun rohan tanil ardo bisa jariha. Sarta tangkalna ai saur murtahi saur rohin nu ngagade. Mah abdi ngagadekeun tanah hungkul teu sareng tangkal-tangkalna. Tapami di depan kina dina tasarruf nu bentenanya. Pami nalika digadekeun kebon sareng tangkalna berarti rohin henteu bebas kangge tasarruf gitu antawis kebon sareng tangkalna teh di dinya mung pami tadina nu digadekeun namung tanah hungkul nu ngagade gaduh kebebasan ngolah kana palihan tangkalna teu kedah wawartos deui gitu bade nuar atuh ya kantun nuar gitu sareng salajengna kan pami misalna tos digadekeun komo disanggakeun mah kangge pangjadina misalna teh duka naon gitu ngagade ieu kaituna naha ngahajakeun nyabak atawa kumaha we salajengna gitu ai nuju nyarioskeun ical galeuhna mah pan pami kobad nampi kana meser kebon misalna teh kalarasan aya tangka sampuan atuh janten ngala-ngala tangka sampu teh janten pangjadi minakinana aya cauan atuh ya ngala-ngala cau teu aya wae meureun nya metik naon wae gitulah da memang kan anu janten lucuna memang eta kangge urang teh nya teu kenging pisan kumawantun kana barang anu sanes teh itu diusahakeun sapertoskeun kitu. Walaupun barangna alit pisan kecuali atas izin jalmi nu ngagaduhan barangna. We pami nyarioskeun umatna Nabi Isa, nuju zaman Nabi Isa jumeneng gitu. Nabi Isa ngalangkung kana hiji pakuburan. Ku Nabi Isa teh digero anu nuju dikubur teh. Kum bi idnillah. Hei barang teh korejat bari kekepruk dina riwayat teh disebatkeun da meureun tinu taneuh memang nana ge. Hei saur eta jalmi teh manawi aya naon ya ruhallah gitu aya pikeresaeun naon. Hai cenah ge eta ari anjeun kumaha kaayaan dikubur teh manawi abdi teh salami 70 tahun ayeuna teh aya dina repot di alam kubur teh.
ai saurna nyamureun we cenah baheula atuh keur hirupna bedegung gitu. Ah henteu malihan mah abdi mah hirup teh pas-pasan nyandak sederhana pisan banteu teh dina hadisna mah hebatnya la tuhasabul maru moal keuna hisab hiji jalmi teh di mana-mana raksukan ngan sapangadegna tuangeun yangan sa cekap kadar naon namina kaduga ibadah gitu terus sareng salajengna abdi mah hirup teh sapertoskeun gitu aita geuningan cenah ge da Allah mah yakin mah dolim manawi cenah abdi teh dina hiji waktos da gaduh pakasaban teh ngalasuluhnya wih ngalasuluh sabat istirahat eta bari muka timbal meureun sarengna naon gitu rengse tuang abdi teh karena tanggungan nu abdi rada tebih posisi teh caket sareng tanggungan anu rerencangan abdi teh miteskeun rokrak kangge nyeuhil cenah gitu ngan hilap teu wawartos teu nyungkeun izin teu nanaon gitu dugikeun ka kacanak maot eta sapertoskeun gitu nah mawi ya bahasana dugikeun ka janten sapertoskeun gitu eta mah nuju nyarioskeun palihan tahwib nanya panyingsieunan panginten kangge urang supados ulah kumawantun kana barang nu sanes mawi bahasana dugikeun ka sapertoskeun kieu bi illa biidni we kaituna bal wahdaha balikta hiji cenah gitu abdi mah ngan ngagadekeun tanahna unggul tangkalna mah teu kantos ao ainihi atanapi ikhtilaf dina zatiyahna marhun rohnun ari contona eta kahadal abdi hadal rohantu kahadal abda bade kitu mah rohantu kahadal abda ngagadekeun kaula ngarohantani hadal abda gitu sanes rohantunya panti murtahin bahasana rohanta ngagadekeun anjeun ka kaula hadal abda kana eling-eling ieu nyaeta abid pakola lajeng ngadawuh si rohin bali sauba balik ta ngagade kaula kana raksukan hai saur murtahin nu digadekeun teh abid hai saur rohin nu ngagadena naon da baju sanes ngagadekeun abid itu eta mah dina datiyahna langsung au qadri marhunin bih teh pami di dinya lapadna marhun wungkul caket nama kedah ngangge lapad bihi gitu di payuna marhun bih panggentosan barang nu digadekeun pami urang mah artosna we gitunya ngagadekeun bumi sabaraha 200 juta misalna teh tak berarti tak marhun bih teh artos 200 juta nah gitu au qadri marhunin bih atanapi dina ukurana marhun bih nya pami ieu mah ham-ham ngangge elaan lawe gitu lapadna teh marhun bih sanes marhun hungkul nah pangna kapayuna saya ngangge lapad bihi gitu soalnya di payun atos au qadri rohni ay ar-rohnya teh bimana almarhun gitu barang nu digadekeun tuh contohna sapertoskeun kieu ka alpaini bari sapertos lapad alpaini saur murtahin apan anjeun ngagadekeun tanah eta teh 2.000 dinar misalna teh gitu hai saur pakola lajeng ngadawuh si rohin kana lapad bal bi alpin balik tak ngagade kaula kalayan 1.000 dinar tanapi 1.000 dirham teu langkung ngan hebat-hebatannya pami misalna ngagadekeun tanah dugikeun ka 1.000 dinar atuh jentenna sabarahaeun panginten 4 miliar panginten gitulah meh gampil candak jeung 1 juta we lah sadinar satu dirham teh sadinar teh 4,25 pami pangaos 1 juta teh berarti kedahna 4.250-an ya 4.250-an nah kalikeun sakitu
misalnya gitu. Nah dina kitab mah disebatkan alpainina 2000 teu mungkin gitu. Dete acan aya 8 rupiah 1000 nana ge zaman ieu mah. Masih kene nyarioskeun dina dirham. Tanapi ya pamiku dirham ya teu langkung. Pamiku dirham teh 2,7 sekian gram gitu. Abdi lapdi pas nana mah. Kan sapaya sok anu ngajejegeun 3 gram, 3 gram perak. Ya pami 3 gram perak 1,5 juta gitu. Misalna teh candak alpaini 2000. Pakolala jeung ngucap si Rohin bi alpin balik ta 1000 cenah naon dengan 1000 ngagadekeunana ge. Abdi teh ngagadekeun tanah eta teh mung 1000 dinar. Ha. Wa hadzani sareng eling-eling ari ieu dua lapad. Ainihi sareng qadri marhun eta min ziyadati tetep tina tambahan kaula. Pami dina kitab asalna nama lawih tala papiroh ni tabarruin au qadrihi. Dengan gelapad au ainihi sareng au qadri marhunin bih. Eta min ziyadati saur kersana Syekh Zakaria Al-Ansor. Kumaha pami ikhtilaf sapertoskeun kitu hulipa mangka disumpah saharohinun jalma anu ngagade. Jalma anu ngagade nepi orang sumpahna. Sumpah demi Allah bahwa kaula masihkeun barang gitu misalnya teh kamurtahin teh eta teh nitipkeun atanapi nginjemkeun gitu sanes ngagade misalnya sapertoskeun gitu. Pami surah nu kahiji paentelnya ikhtilafna pirohni tabaruin dina gadean tabaru. Ini sapertoskeun gitu sumpahna. Pami dina ukurana ya kan sumpah demi Allah pami sesuai sareng contoh di dia. Sumpah demi Allah abdi waktos ngagade teh da ngagadekeun tanah nawungkul gitu sanes sareng tangkal-tangkalna misalna teh. Sapertoskeun gitu. Ke pami dina aina sami abdi ngagadekeun ieu raksukan sanes ka abdi sumpah demi Allah. Qadri marhunin sapertoskeun gitu. Sumpah demi Allah abdi ngagade teh seueurna 1000 dinareun 1000 dirhamun sanes 2000 misalnya. Huli parohin wa ingkana barisanajan kabuktosan naon almarhunu barang anu digadekeunana eta biadil murtahini tetep di panangana si murtahin. Sok sanaos barang nu digadekeunna aya dina yadna murtahin. Mungkinna sapalihna nama aya kaul nu nyebatkeun gitu. Disumpah jalma nu ngagade teh di mana-mana barangna aya di jalmi anu ngagade pami barangna dina murtahin mah di jalmi nu nampi gade anu disumpahna murtahin. Ngangge goyah wa ingkana almarhunu biadil murtahini kaul mu'tamadna nama gitu. Pami ikhtilafna dina rohni tabaru dina qadrina dina ain atanapi qadril marhuni bi teteh sok sanaos barangna aya di murtahin nu disumpahna janten jalmi anu ngagade di rohin gitu. Mengkari janten tos luzumnya tos lazim akadna teh pami abdi ngagadekeun tanah tayu sertifikatna mangga we cepengan misalnya kayak tos luzumnya tos di kobdu gitu misalnya sapertoskeun gitu. Nahan pangna nu dipiwarang sumpah sirohin li annal asla karena sanyana asal eta adamuma teu aya na perkara yaddai anu ngaku hikanama saha al murtahinu jalma murtahin candak kandak asalna gitu. Dan memang tadina ge barangna kagungan sirohin. Contohkeun we Jaid misalnya barangna kagungan Ki Jaid gitu tadina nage kan nalika aya dina panangan urang ya berarti kedah aya sabab musababna pangna ngalih tangan gitu. Moy janten asalna ada mumayadai pami di luhur da asal lagi teu aya digadekeun. Awi lamun misalna nyebatkeun naon da abdi mah nyimpen barang ieu di salira teh nitip
naon da abdi menyimpen ieu barang di salira teh nambutkeun misalna deui sanes ngagade ya hilap sapertoskeun gitu. Wa kharaja sareng kaluar birohni tabarru'i kulapad rohni tabarru naon arrohnu gadean al masyrutu anu disyaratkeun rohnu pi baiin dina be dina ical galeuh disebatkeun rohni tabarru aya aslihi mawi nu disebat rohnu tabarru teh alladzi lam yusrat pi baiin gitu. Rohni tabarru teh nu teu kantos disyaratkeun dina be. Bisi sapertoskeun kieu. Kang abdi bade ngical ieu tanah. Oh mangga. Tapi engkenanya pami tiasa digadekeun ka abdi tanahna teh misalna sapertoskeun gitu. Entos lengse akad ical galeuh sareng danaon gitu urang gadekeun we tanahna ka abdinya gitu. Misalna teh sapertoskeun gitu. Tambah ar-rohnu al-masyrutu bibaiin gitu dina ical galeuh. Atanapi memang kawas itu ya abdi bade ngical tanah ieu. Kan peda abdi mah itu tuh. Terus naon namina teh sapalihna mah kang rek ngagadekeun bumi nu itu tuh kagadekeun ka abdi. Berhubunganna sapertoskeun eta mah janten sanes rohni tabarru. Aya dihubungkeun sareng terjadina akad ical galeuh. Malihan mah dina syarat ical galeuh. Bi anih talapa surahna kusakira-kira yen beda parebutan rohin sareng murtahin ikhtilaf istirotihi dina nyaratkeunna rohni pihi dina be ikhtilafna dina nyaratkeunana naon dararaosan teh asa teu nyaratkeun sapertoskeun gitu misalna teh gitu tapi data teh nalika ikhtilaf kawas kitu mah engkena diusahakeun kedah aya nilai yakinnya teu kenging aasaan gitu nuju nyandak kapalihan eta mah dina nalika tapi da bade dicanak rarasaan babasaan jalmi mah teu aya masalah panginten nya masana teu aya masalah teh kahijina yang ngantosan ketetapan hukum di pengadilan panginten gitu sareng salajengna mung pami diuwihkeun tina segi lapad itu mah saklek we rohan tani kada rohan tanil ardo bisa jariha gitu entong ngangge rarasaan ada rarasaan mah ngagadekeun teh jeung tangkal-tangkalnan teu tanah unggul sapertoskeun gitu mawi memang sakali waktos para ulama teh ya sapertoskeun kieu pami misalna bentroknya antawis dokumen misalna waktos akadna teh langsung gitu di notaris lah mun ayeuna teh mah gambir gitu terjadi akad langsung di notaris sareng naon tapi engkena teh aya perbedaan antawis nu tertulis dina palihan tulisan dina palihan dokumen aya sareng kata-kata saksi teh janten di naon namina teh dipayunkeun keneh saksi teh aya lucu misalna pami tadi nyarioskeun ngagadekeun kebon atanapi tanah aya nu tertulis dina akte misalna teh bahwa anu digadekeun teh tanah aya saur saksi naon da abdi mah waktu ngahadiran harita teh da ngagadekeun kebon sanes ngagadekeun tanah gitu teh nu dicepeng teh janten cariosan saksi anu dikengingkeun teh jadi saksi we nu tertulis di dinya mah henteu eta aya sapertoskeun kitu dina sakali waktos manalika benten gitu antawis nu ditulis sareng eta teh sakiat keneh saksi bawi engkena nuju nyarioskeun syarat saksi sapalina mah pami saksi mah ulah nu limpeuran ulah nu limpeuran ngaramah saksi teh da uihna kana akad kangge saksi mawi ka urangna janten rame nya dina nalika akad nikah sapalihna waktu cenah awewe na kudu dihadirkeun nah pangna kedah dihadirkeun teh kumaha nyaksian cenah ge kitu lamun misalna istrina teu aya lamun sapalihna deui mah naon da para ulama ge sapaeuna mah dadawuhna kitu
kangge saksi mah da nyaksian akad ngapalkeun kata-kata nu terungkap dina nalika akad. Bisi aya syarat anu saranon teu janten syarat apa sareng teu kajinis istrina gitu. Aya sapartoskeun gitu. Tapi di urang ya padamelan tos janten 2 rupi ya. Teu langkung bae nu mana sareng naon. Maliham heureuy. Hari saksi keureuh keukeuh wae kudu ngahadirkeun panganten istrina teh siga nu cunihin cenah gitu. Nya gitu hayang ningali geulis sareng teu panganten istrina meureun. Aya lucu teh sapartoskeun gitu. Tapi mangga we nya. Pada akhirna nama lah husnudzon kangge urang sadaya emang dikedahkeun. Sepuh-sepuh orang dekantenan pada ahli ilmu pengamalan sapertoskeun gitu sesuai sareng ilmuna gitu. Komo pami misalna memang nya naon namina jalmi ahli ilmu mah gitu. Teu kenging wakasuudon urang teh diusahakeun sapertoskeun kitu nah. Ama awit tapako atanapi sepakat rohin sareng murtahin alaihi kana mana bete al masyrut kana rohnu tapi wahtalapa sareng beda pendapat rohin sareng murtahin fi syai'in dina hiji perkara mimma anu tetep se tina sapalihna perkara marro anu tos kalangkung mah tapi goerol ula lian masalah anu kahiji sepakat bahwa gadena teh tos terjadi tapi nu janten ikhtilafna teh ukuran barang nu digadekeun bae ngangge goerol ulanya salian tina masalah anu kahiji ukuran dina barang nu digadekeun datiahna barang nu digadekeun sareng deui ukuran sabaraha digadekeunana kangge panggentosan barang nu digadekeunana gitu. Nun goerol ulah pami misalna masalah nu kahiji mah tos kantenan memang nu janten ikhtilafna teh terjadi sareng teuna palihan gade pami ikhtilafna dina palihan terjadi sareng teuna gade ta eta mah engkena janten panjang masalahna teh akhirna si rohin sumpah demi Allah abdi mah teu pernah ngagadekeun ieu barang kaki jaid aya oge abdi mah nitipkeun aya oge abdi mah misalna teh nambutkeun sareng salajeng-lajengna engkena pan ngejanten pertarosanana teh nah si murtahin teh ngagosob atanapi sanes pante masalahna janten papanjangan wih namanya aya atas sapertoskeun gitu masad papanjangan teh lamun misalna janten nilai ngagosob engkena pan berarti kedah diuihkeun deui lajengna deui engkena pami misalna dina nalika ngagosob kalaresan nu digosobna teh misalna teh tanah trasna deui kaituna lebet kana laha ujrotun atanapi henteu gitu sasasi pek teh salami lami dicepengana pan sasasi mah lumayan pangintenya saya kontrakan teh 500.000 eta kontrakan teh 1 juta tanah sapertoskeun gitu atanapi pami di kota makan tenan ya dijantenkeun lapang parkir sagung gitu sasasi sabarahaeun gitu. Tapi di urang geus ngawitan kamari di palihan Panjaungan ngobrol teh nah cetan di heureyan di ngawitan teh bah cinta ari eta tanah nu eta nu haji eta dibangunan naon didamelkeun showroom cinta naon showroom cenah eta mah eta kontrakan parkir cenah ya kontrakan parkir ngareuna cenah kontrakan parkir mah gerbang hungkul payuna teh di lampuan teu naon sabaraha sasina 400.000 cenah wih lumayan cinta ayeuna mah mawi lu kata dina bab gosob hebat-hebatan hal sapertoskeun gitu teh nilai ekonomi sekecil apapun jadi perhitungan mawi para ulama hebat teh ikhtilafna agung mana dosana antawi sariko sareng gosob ngabangsat sareng gosob sapaeuna mah nyebatkeun ibadah keneh dosa ngagosob
dosa ngagosob. Dua nu janten penilaianana teh kahijina aya dina palihan ngagosob mah aya bahasa tawaqahullahu ya umal kiamah, dikongkorongkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina dinten kiamah kaluhurna 7 lapis langit kahandapna 7 lapis bumi. Aya kaid sapertoskeun kitu dina bab gosob. Lajeng nadi pami ditinggal tina segi dohirna hukumana langkung abot gitu. Hukumana langkung abot. Dina nalika mun jalmi hoyong tobat ya, tina gosob nalika ngauwihkeun teh gitu. Kerugian sekecil apapun kajalmi nu digosobna teh kedah digentosan. Kerugian sekecil apapun gitu anu karandapan ku jalmi anu digosobna kedah digentosan. Umpami misalna dina sarikoh mah mun dipalingna sendal ya uwihkeun dewe sendalna gitu ya. Tapi misalna ai tanah mah da moal dipaling da mah kumaha manggulanana kecuali bagian tanah dina truk gitu. Tapi pami misalna dina bab gosob mah ya sapertoskeun gitu dina bab gosob mah. Ke pami misalna nalik mun digosob carios digosob mah. Mun ngauwihkeun sendal teh kenana teh pangaosna wae kedah dugikeun nalika ngauwihkeun sendal sajabina diuwihkeun sendal lamun misalna memang kaleresan gitu efek teh sendalna teh deui pangaosna usum harita mah nuju naik ya eta pala langkungna dipasihkeun ka jalmi nu ngagosobna soalna kena aya bi aqsal qiyam ku pangluhur-luhurna pangaos dina nalika ngauwihkeun tina gosob mah gitu. Pami kapungkur digosob pangaosna 50.000. Teras kantos melambung dugikeun ka 100.000 misalna. Usum ngauwihkeun pangaosna teh tos janten 50.000 deui. Tadi uwihkeun teh henteu 50.000 tapi 100.000. Dina bab gosob mah nalika ngauwihkeun aya bi aqsal qiyam sapertoskeun kitu. Mawi sapalina ulama nyebatkeun ageng keneh dosana teh ageng keneh gosob dibandingkeun sareng sarikoh. Tapi sanes hartosna mi orang ngabangsat da anger we dua-duana ge panawon nya. Dan ngan lamun nuju nyarioskeun kitu siga lah nya mending we lah ngabangsat daripada ngagosob ini. Tah ya mendingna nu janten etana sapertoskeun gitu mawi nalika aya ikhtilaf kieu teh paguh gitu para ulama teh lah dugikeun ka akhirna aya nilai padoliman nu padaena ya kacandak ngandunkeun paya tahalapanina pami misalna ikhtalafa bistiratihi ittafaqa alaihi sareng deui ikhtalafa fi syai'in mimma marra ikhtalafa fi qadri ikhtalaf fi ain ikhtilaf dina qadri marhun paya tahalapani mangka silih sumpahan rohin sareng murtahin pihi dina ikhtilaf pistiratihi ittafaqa alaihi sareng ikhtalafa fi syai'in kasa iri suwaril bai'i bari saperto sasesana pirang-pirang surah B idah talapa di mana-mana ikhtilaf akidain pihi dina B wih dipengker nuju nyarioskeun pasilihan paslun pil ikhtilapi dipengkernya haya man sabaraha paslun babul ikhtilaf fi kaifiyatil aqdi tadina palihan eta hukum sareng naon aja kejelasan hukumna ya kena bade nyandak pasah atau ya kantun pasah gitu pamintos mah dua nana disumpah pengker halaman 184 ini syaratnya 184 babul ikhtilaf fi kaifiyatil aqdi eta nu janten pangwihanana kasa iri suaril bai idah talapa pihi dinabe walawid da'a sareng lamun ngaku murtahin annahuma kusanya nyana sahsoin dua jalma eta rohana parantos ngagadekeun sahsoin hu kamurtahin abdahuma ka abidna sahsoin bimiatin kalayan 100 dinar 100 dirham misalnya
wa akbado sareng nyanggakeun sahsoin hu ka abid wa sodako sareng ngalereskeun hu kamurtahin saha ahaduhu masalah sahijina ti sahsoin panasi buhu mangka ari bagian ahad eta rohnun anu digadekeun bihomsina kalayan 50 muakhodatan karena newak ku panyiksa lahu kanggo si ahad bi ikrorihi kusabab ikrorna ahad. Di kangge anjeuna oh ya kangge anjeuna bagianna 50 Ki Jaed saur Ki Jaed teh apan dadap waru anjeun duaan teh ngagadekeun abid anjeun duaan dengan pangawas misalnya 100 dibatkeun dia 100 gitu malihan maku anjeun duaan depan geus dibikeun barangna ka kuring. Nah, nganti antawis dadap sareng waru teh saur dadap nya abdi teh entos ngagadekeun ka anjeun. Ai waru mah teuing wing mah teu ngagadekeun. Nah, karasan emang abidna teh tadina anu kagungan duaan gitu. Abidna hiji tapi kagungan Jaed kagungan dadap sareng waru. Nah, digadekeun dengan pangawas sakitu ai saur waru nya digadekeun ai saur dadap henteu teu digadekeun. Nah, berarti ingkina kabageanana teh gitu Ki dadap anu nganyakeun 50 muakhodatan lahu bi ikrorihi wa hulipa sareng disumpah saha al mukadzibu jalma nu ngabohongkeun we disumpah piwarang sumpah demi Allah bahwa abdi mah teu ngagadekeun abid bagean abdi ka Ki Jaed gitu saur waru teh disumpah 5 karena perkara marro anu tos kalangkung mah maksud marro nate itu li annal asla ada muma yaddaihil murtahin nu dimaksud mamarro nate wahuli pasarang disumpah saha al mukadzibu jalma nu ngabohongkeun pangna disumpah mukadzib sabab nu janten asalna ada muma yaddaihil murtahin nyebatkeun anjeun duaan geus ngagadekeun abid ieu ka kuring eta teh teu aya asalna teu aya sapertoskeun kituna teh. Bae dipiwarang sumpah we. Al mukadzibu wa tuqbalu sareng ditampi saha syahadatul musaddiqi panyaksena jalma anu ngalereskeun alaihi kamurtahin lihuluwiha karena kosongna sahadah anitu mati tina sangkaan tina sangka salah tina kacuriga pa in syahida teras lamun nyaksian mahu sarta al musaddiq saha akharu jalma anu sanesna saksina janten duaan misalna teh kan kina pami misalna aya saksi mah tapi mung nyalira yang kena saksi sareng sumpah pami misalna saksina duaan ya atos dialap cekap ku saksi dua teu kedah disumpah itu si mukadibna teh si pami misalna kalarasan saksi nana teh pameget hiji istri dua ya teh aya masalah memang dina palihan mal urusan harta engkena tiasa gitu pami teu aya pameget dua tiasa pameget hiji istri dua nu teu tiasa teh ku istri opatanana gitu. Wa ashidu dawai adli minkum fa ilam takuna parajulu wa mraatani mimban tardauna ayatnya sabartoskeun gitu mutlakna ayat nisab sahadah teh dina akad-akadan anu berhubungan sareng harta gitu berhubungan sareng harta pami mungkin usahakeun saksina teh pameget dua pami teu aya wios pameget hiji istri duaan gitu tetiasa pami ku istri opatanana mah tetiasa pameget hiji istri duaan pami aya pameget duanana gitu wasidu dawai adli minkum gitu pailam takun pailam ya parajulu wa mraatani pami teu aya pameget sareng dua istri pa in sayyidah ma'ahu akharu au hulipa atanapi disumpah saha al muddai jalma anu ngadakwa murtahin bae ini dia mah anu ngangkeun bahwa tos aya terjadina gadean
sabata mangka tetep naon rohnul jami'i gadean sadayana. Karena jantan abid teh atos we digadekeun kaki jahit dengan jumlah 100 dinar panginan gitu. Wa qauli sareng ari ucapan kaula wa akbadahu tegasna lapad wa akbadahu eta min ziyadati tetep tina tambahan kaula. Walawi ikhtalafa sareng lamun beda pendapat rohin sareng murtahin pi qobdihi dina nampi kana barhun. Ail marhuni tegas nama barang anu digadekeun. Wahua bari ari almarhun eta biadi rohinin tetep dina tangana rohin anu ngagade. Au biadi murtahinin atanapi dina tangana murtahin. Wakola sareng ngucap saha ar-rohinu jalma anu ngagade kanal apad gosob tahu. Gosob geus ngagosob anjeun hu kana almarhun kana barang. Saurohin teh naon digosob ku anjeun mah gitu. Tapi dengan catatan panginten barangna aya di murtahin we tiasa nyebatkeun ngagosobnya. Pami barangna aya di rohin mah moal tiasa nyebatkeun ngagosob. Pantos sidik barangna kagungan anjeunna aya di anjeunna. Tapi pami barangna ngalih tangan ya caket gitu panginten pami disebatkeun gosob tah. Au akbab tuhu anjihatin ukhra. Dina gadeanana sepakat terjadi gadean. Tapi nu janten ikhtilaf teh dina ngobadna. Sedengkeun barang aya dina tangana jalmi anu nampi gadean. Aya dicepengan ku murtahin, barangna dicepengan ku murtahin. Nah saurohin da anjeun mah ngagosob malihan mah saurohin deui kaula mah pan masihkeun ieu barang ka anjeun teh nitip sanes gade gitu teh berhubungan sareng gade panginten gitu ngangge panginten ya aya nu digadekeunana abid itu dititipkan deui abid pan teh mah janten saru ya aya nu digadekeunana amat dititipan abid gitu misalna teh pan teh mah janten saru. Nah ieu nu digadekeun atanapi sanes mawi ti awalna diusahakeun kedah maklum gitu mana barang nu digadekeun sareng nanaonana sareng ya duka dah kangge di urang panginten tara patos etanya urusan sareng notaris teh kecuali usum ngadamel AJB paling sabartoskeun gitu dinesna nepangan notaris teh. Dan ningalikeun di kota mah perjanjian sakedik ya weleh we aya notarisan. Kahijina panginten nileuna sok ararageung. Sok nilai ararageung. Kapungkur mas janten urang. Naon aya notaris gawena gitu. Bayangan teh asangan sakedik we seueur. Seueur notaris teh damelanna teh. Eta sapaina mah gitu. Bab wasiat wae gitu, tentang wasiat. Batur mah ka notaris we. Yes. Dugikeun ka warisan-warisan mah ka notaris. Teu dicana ka pengadilan tapi ka notaris heula. Lamun rama etangan rama maot gitu. Di surat we bagianana teh. Kangge si ieu saperdalapan, kangge ieu anu-anu sareng naon ku notaris we. Di ketetapan hukumna teh dipageuhan. Cinta aya anu kieu ya. Tanya ning cewek sareng nana itos dibagikeun keur jumeneng keneh tapi nilaina warisan gitu. Tangken we gitu kangge bagian ieu mah sabadana anjeunna ngantunkeun tapi notaris nu janten gaduh kuasana. Hebat-hebatan. Nu sapaina terang mah eta aya naon damina sapalira kawa bebesanan gitu. Besana bapa anu di kebon jeruk anu ngawayuh jalminana teh kan ngawayuhna teh tos kasepuhnakeun gitu yuswa 55 tahun ya garwana panginten tos sepuh ari anjeunna masih keneh semangat di widian mangga wae cenah rek nikah deui mah gitu nikah kan ti awalna aya perjanjian sapertoskeun gitu moal nungtut warisan moal naon sareng salajengna kadieuna keun ajakan ngobrol
anu kumaha nyamu nuntut warisan lamun misalnya cinta si nenek nu itu mawat ti payun di heurean tapi lamun misalnya nenek itu mawat mati lamun misalnya datuk nu mawat ti payun nungtut tenungtut bagiana 1/8 dibagi 2 cinta jeung nenek jadi 1/16 cinta kedua 1/8 keduanya 1/16 kan di heurean teh nungtut tenungtut harus seperti itu tadi tos tercantum terus ya kumaha pantos jadi di notaris naon notaris mah gampang cinta pembatalanana kantun ka notaris teh nu ngadamel kenyaan didamel we tah mah pembagian warisan naon efek teh kalaresan emang carogena heula nu ngantunkeun teh kitu geuleuk carogena ngantunkeun tos we dipagehan ku notaris bagianna teh sapertoskeun kitu kepala putra anu sareng naonana ge teu gogodog cinta ieu mana wah ngobrol sagarupi we urusan naon we teras we ngangge notaris dugikeun ka mun ngontrak misalna gitu 1 tahun 2 tahun teh kangge perjanjian teh di notaris we so sagarupi sarengna naon bayangan teh asa manguyuhankeun gitu sanes manguyuhankeun sareng pan berkasna teh teras we numpuk atuh di di bumi teh eta cinta kertas di babalatak di heureun eta mah barang berharga unggul na kertas-kertas gitu kan soal eusina sapertoskeun gitu tapi mangga pada akhirnya nama memang hal-hal sapertoskeun itu sanes urusan naon naminana teh ngiring kana mutlakna kemajuan zamannya zaman Hudaybiyah wae nalika perjanjian Hudaybiyah itu cekap kulisan hungkul kan tapi tertulis gitu itu tersawios-wios sapertoskeun gitu tapi tertulis bari dihadiran ku sahabat wah anu yakin kangge urang mah naon naminana teh khairul qurun qarni ashabi udulun teh yakin sakitu kituna teu kenging urang aya tuhmah sangkawan ka para sahabat tapi para ulama mah nyarioskeun tanzi kana palihan dawuhan Kangjeng Rasul khairul qurun qarni tsumma ladina yalunahum sapertoskeun kieu ongkoh cenah khairul qurun qarni aya pertarosan sapertoskeun kitu sapalina tapi geuningan nuju zaman Rasul pernah terjadi hukum ranjam pernah terjadi had syurbil khamri aya sahabat nu dicambuk gitu gara-gara surbil khamri aya sahabat anu dibaledogan gara-gara ngalaksanakeun dina mungson sareng salajengna seueur had anu terjadi itu nalika zaman Rasul jumeneng tapi geuningan seueur minangkina mah hal-hal sapertoskeun gitu teh para ulama mah gampileun ngadamel elatna teh memang kedah aya tanji lamun misalna urang cangcaya kana palihan dawuhan Rasul khairul qurun qarni atunya dalam pertanyaan pangintennya itu naon namina teh iman urangna ge saur para ulama disebatkeun teh sapalihna mah kangge ngabuktoskeun ka urang sadayana bahwa hukum sapertoskeun kitu teh sanes ngan sakur tulisan unggul tapi sesuatu hal anu kedah diamalkeun awi zaman Rasul ge anu midamel kawas kitu bisi engkena di akhir zaman aya kawas kieu nya hukumna mah aya tapi teu aya riwayatna Rasul pernah ngalaksanakeun bisa aya bahasa sapertoskeun kitu gitu awi dilaksanakeun we mung memang kangge sapertoskeun gitu ya peryogi kesepakatan caketna sok sanaos memang mutlak madina agami urang teu diusahakeun kawas kitu nya mawi Sayyidina Ali ku anjeun we ku kaum Khawarij pada akhirna nama wah alayatna mah sami nu biasa diangge ku urang wa malam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafirun dolimun pasikun gitu Sayyidina Ali dianggap kafir dianggap dolim dianggap fasik pedah teu ngalaksanakeun kana had kisos kajalmi nu ngabunuh Sayyidina Utsman gitu tapi pan perhetangan Sayyidina Ali sapertoskeun gitu masih kene aya tumbah anu sarengna naon gitu teu acan kantos isbat teu acan kabujeng isbat puguh gitu bahwa sapertoskeun gitulah kaayaanana
nilai ijtihad anu sareng non tapi mangga we. Oh zaman Sayyidina Umar suur malihan mah riwayatna dugikeun kahebatnya tegasna Sayyidina Umar putrana ku anjeun ge pan ceget deh hadsur bil homri sarengna naon teh sapalihna mah supados ulah aya bahasa sapertoskeun gitu hukumna mah aya tapi teu aya riwayat Rasul ge gitu zaman Rasul pernah terjadi jadi eta mah mung sakur hukum sapertoskeun gitu. Nah janten ngacapluk kadinya teh aw akbad tahu anjihatin ukhra ari contona eta ka i'arotin sapertos i'aroh nambutkeun naon da kaulama nambutkeun aw ijarotin atanapi ijaroh kaulama nyewakeun gitu saur sirohinana teh aw idain atanapi ida nitipkeun kaulama nitipkeun hulipa mangka disumpah rohin li annal asla karena sanyanya nu janten asal eta ada muluzumir rohni henteu mistina gadean wa adamu idnihi elat kaduana sareng teu aya ijinna rohin pil qabdi dina ngobad anir rohni tina gadean ageungna sapertoskeun gitu mung nyata anu janten repotna ieu pami misalna barang teh disumpah si rohin teh trasna deui leres minangkina mah sapertoskeun kitu kaayaanana bahwa si rohin teh dibenarkan dina sumpahna dina dakwana bahwa anjeunna teh teu kantos ngagade bahwa murtahin teh gitu nyandakna sejarah gosob engke nu janten repotna itu gitu nu janten repotna naon masad janten repotna teh ya dina bab gosob pantos puguh palihan hukumna gitu abot nilaina kamurtahin bikhilapi malaukana beda deui yen lamun kabuktosan almarhun eta biadil murtahini tetep dina tangana murtahin wawapako sareng nyaluyuan hu kamurtahin saha arrohinu jalma anu ngagade ala idnihi kana ijina rohin lahu kamurtahin pi qabdihi dina nampi kana almarhun anhu tirohin lakinnahu tetapi narohin eta kola ngucap rohin kana lapad innaka lam takbidhu anhu innaka sanyana anjeun eta lam takbid teu nampi anjeun hu kana marhun anhu tina rohnu aw roja tu anil idni atanapi gitu si rohin ngucap kana lapad roja tu ngaruju kaula anil idni tina ngijinan payuh lapu mangka disumpah sa al murtahinu jalma anu nampi gadean disumpah pami misalna sapertoskeun gitu engkena kan pangna disumpah murtahin pami kaleresan barangna memang di tangan murtahinnya sapalih pangna disumpah murtahin engkena supados anjeunna salamet gitu tina palihan gosob anu sareng naonna pasah disumpah we naon namina ada anjeun mah ari palihan etana muapakoh gitu saluyu bahwa eta barang teh memang nuju aya di posisi marhun mung anu janten ikhtilaf nate peda eta saur murtahi saur rohin da eta mah barangna sanes tina gadean disimpen di anjeun teh tapi tadi i'aroh ijaroh atanapi ida abdi mah da nyimpen ka anjeun teh nitipkeun abdi mah nyimpen di anjeun teh nyewakeun abdi mah nyimpen di anjeun teh naon namina nambutkeun gitu sebatas sapertoskeun gitu tapi barangna sepakat bahwa eta barang teh tos disanggakeun ka murtahin nah pami komo dina palihan roja tu anil idni mah engkena saur murtahin teh duka teuing sumpah demi Allah abdi mah teu pernah uninga bahwa si rohin teh narik kana palihan izinna kangge abdi ngagunakeun misalna kangge abdi nyepengan kangge abdi ngangge kana palihan tanahna kana palihan abidna sareng nanaon gitu abdi nyepengan kana palihan abidna sareng salajengna da disumpah sapertoskeun gitu walau aqarra
masih keneh berhubungan sareng nu luhur ya. Teh misal pas tabu setengah opat santan teh insyaallah diteraskeun deui mung hapunten ini di kamari naon naminana teh nuju ieu mah pamimisalna we kitu nya mangga teh kirangna ya kantenan rada ieu naon namina teh dina palihan ieu mah memang engkena teh sareng berhubungan sareng nanya dina bab hukumah di payun ya nuju nyarioskeun palihan teh rada lumayan eta nyarioskeun hukumah lah urusan pengadilan mah masih keneh tebih kangge urang nah kayak sabadana jinayat sareng salajengna aya tabu syahadah dina palihan eta hapunten kasadayana akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.